Tarang. Mie, aduh, jengkol, semur jengkolannya ke. Ah, dah. Toe, namun toe. Toe. Toe ke mana? Ngar budak ngarojai di balong gede ngaralaan toe. Teh incu urang mah mun ka ditu kudu ngojai di balong gede. Badoyo kita melekan tawes. Hah? Loba tawesan balong gede. Nang urang kabeh ge atuh teh batur mah eueuh lah mah. Ya. Ada mana tah? Kan. Tah, mantap mah nya. Korot yo. Kornet nya. Deket imah bertahun pisan tuh tambak aja. Dahar di pelakan lauk. Seperti gurame. Kecil ini. Eta gurame sudah sekali ngalage aturan dalapan mang. Opat, dalapan. Coba dulur malah leutik ge da lage da. Urang mah gurame mah eta. Dua be di ancelman dalapan. 7 mun pake parman. Bisa 3 da. Kalau nama bari balong leutik meureun. Teh kopi ya nya. Atau majikan urang mah. Cerita arek naon gitu tandur ah ngalah hiji we cenah menang 2 nih. Ngalah we nya. Kagok nya. Da urang ge minum ka. Ah, kalau rek sadaya 5 ramo. Ah, urang ge sadaya. Pajar teh si Atik ieu nya. Nya. Oh, heeh, bener. Nah nih. Berenjitnya. Berenjit ki eta teh. Oh, siapa teh? Bejana mah. Tuh, tuh, tah. Sabar eta. Bareton deket imah melakan 400 diramu. Beak lo. Kemarin teh melakan deui 87. Eh, nanti geus. Wah, ngeruyah di alaan. Eta balong can beulah deh nya. Can. Cakan sejuru teh ka tembok da batu. Can nya teu pernah garing. Di lembur imah. Aya modal. Teu bisa lah. Ukur labilna mana memuntuk lu gerak. Jangkung aya sameter balong tak. Kudu pipir bilik mun boga balong kitu mun boga cai. Abi geur mah. Pernah diancuran sero da eta. Hah? Buruan? Hah? Keur si Darsu. Oh, balong awok, harus ngabedahkeun balong laukna jeung si Darsu teh. Hah? Ketinganan nu kana berok kanu awok nih, tulis tadinya da. Kanu aan, apa ini? Pulang kami cara manungah heula teh di buruan Kang Darsu ulah manungah. Balong apa? Buruan. Nih. Loba ieu jair. Kurang lenger eta gurame. Gurame nu di anu. Jair mah hese. Kana heurap mah. Geus bagi mah pajak kagak ge ge palingan cenah. Tadi manggih kana ge useup, euy dina kotoran useup. Nah, meureun rombeng. Nu ngalauk dar mah ya. Da si Henar ge batok ge ge manggih gurame mang cenah nanti mana pohon sumur cenah. Meureun ragrag ini ngalauk cenah. Sok jam sora dia tak pentingan. Ba anu kapaneh kamari mah ka samper tujuh jering sore keneh. Jam 10. Iya. Iya. Pasti kering kandang ya. Entas. Jadi barasuh dina eta di jalan. Meureun heurapna teh di kebrukeun bawa di eta si gering ngahirupan motor meureun tiketan. Ya keburu ieu meureun nya. Heeh. Kan barasuhna ka jalan Malabar yo. Barasuhna mah ya. Eh. Kalau mah kalau yang nyokot semen ti Nagara Hayu bukan proyeknya. Buat motor bocor. Eh, ngan jalan itu. Itu kacirinya. Ya eta kenan. Kacirina mah kitu. Lauk rajo teu gering jadi balong. Rajo lauk mah eta barasuh nu pajalan ka ditu. Padahal mah bisa di ieu meureun nya. Aku gua teh kapange pugunya. Eta kasih gering ka iringkeun. Terus saya ditelusuri meureun nya. Kusi eta kanyahoan cenah aya motor eureun ngan maka. Da baterai dina karang sugan teu ngalalauk. Si ngkuleunin Kang Jarlin si Oh, si Ian sok meuleun. Pamajikanana si Asih. Nah, itu tuh. Karena ijair mah moal meunang da hese. Minggu rame mah babari kana hurap. Ini meureun nya. Ini kita Ijair mah hese nya kana heurap. Hese mang. Jalan masih abdi di darmaga mun dina balong hurang. Jalan teh loba. Di keburuk mah tara meunang sing eta singkot diopanan racok. Lamun nguseup mah meunang jair meureun nya. Meunang. Beunang di Babari meureun nya. Lamun di keburuk hurap mah hese jair mah hese ka kieu. Kunci. Sangu ge. Nu make sangu mah. Hurap mah moal deui. Moal halus mah itu. Kurang mah isuk-isuk balik ke nasi teh misikan apa majikan sok eta nih geuleuyeung ning urang sok tara sabar ah urang rek ka negara hayu teh misikan eta nyopan cau nuhur cai pamajikan kakepruk ka dieu mah. Ka sawah lah sakudeung we. Kosong juga. Jadi ulah dibahar gemrong eta teh. Lalu kan. Gemrong aru. Ini enak aja ya. Hah, deungeunna. Hah, tuh eta. Aduh ya. Ayo mah lihat tuh emang. Eta dong duh. Soe kijing. Yang subuh batu leutik. Sok nya oseng kitu nya kolot mah. Bodoh bule nyuruh seperti gede. Bareto mah kosi urang keur eta di bawah ngarona anjir. Di sate nih eta mah toe meunang ngop. Sate kieu ngarona aduh. Pokona mah. Jumlahna euy anjir. Di kawasan sate Padang mah digodog heula jeung bumbu rempah. Kan belum. Bawa toe mah. Di zaman Mang Ias nyuguhan si Cahya, Mang Parjo, Mang Sadip. Kayaknya tilegok nih bawang. Di Sukatna nya. Heeh. Nah, itu nu bawang Mang Ias nih. Heeh, loba kayaknya ge. Balik macul si Mang Ias. Sama digotong, dua gotongan. Hah? Lalu berkembang biasanya. Balong ke saat itu. Urang mah hayang miceun eta euy. Cara? Hah? Tuh sahur nih, hareupeut eta nya. Sangkalna. Heeh. Berarti hese. Misalnya ya wae sih garing ya sabda bulan. Enggak dulu. Heeh, hese. Mana nyang, mah nyangka ieu sawah ieu aya belutan. Aya mah loba ieu belut. Can manggih. Nah, kemarin macul ya eta Ian. Aslinya mah eta kieu tah kumaha. Ngulit naik ka gulai traktor. Traktor meureun obat aya namanya. Ya sangu tah. Nah, tah. Nu kieu. Mapan urang ngekamon geura. Siam-siam lah. Mapan. Yes, tak. Nugget. Ini apa mah napak? Napak. Lempang. Mapan. Mang saya lah anu geus mapan mah di pamoyan mah. Memang emang menang ka gawe mapan. Alhamdulillah. Ayeuna kai meni emang beku pisan euy eta. Eta ge di Cidayawak bangkrut tukang mah. Saha? Di Somad. Kumaha? Bisa pukul Somad ge. Hah? Bisa pukul kayaknya ge. Kamari keur nyamukan nih si Somad ieu. Bangkrut euy cek. Ini kakara ieu itu berarti masa numpuk wae. Wah, ini mah bangkrut kan.